Dijual, dijual. Ah, dibikeun we mah dijual. Boys. Bener ya. Dibikeun cenah ya. Gini tah. Dibikeun aing mah dijualnya ri. Eh mina teh dibikeun. Kok da teu kapake. Kita bener bener. Itu sodako wa. Pas beli pelek na gope. Yang naon lah itu mah. Oh, 200 200. Arek di Jang mana? Jang ieu. Eh. Heeh. Eh. Hareup mah cakeran. Eh, teuing atuh. Teu nyambung. Jiwa mah teu nyambung euy. Ieu mah karbon. Atuh piksan mah pisan deui meureun wa. Euy, sia mah. Oh, iya mah bisa dipakai ya. Jual, jual, jual. Buat beli beras.